Angger dunungan malah lila kemana sih teh ajeng teh? Naon? Tos di mana, Obi? Meuli kompaan? Astagfirullahaladzim, Gusti nu agung. Karasa, aduh, salahkah teuing hirup teh? Naon masalahna meuli kompaan salah? Salah, tamal ban loba, tapi ngeusian angin 2000 perak ayeuna meuli. Allahu Akbar, Gusti nu agung. Kunaon aya di dinya naon nu dirasa? Urang meuli kompaan salah, salahna naon? Salah, Nya salahna teu naon? berbagi jeung batur. Berbagi naonna? Astagfirullahaladzim, ngompa tepira 2000 perak ayeuna memeuli nu kieu ame teu ngompa. Maksudna kumaha ieu teh Gusti kamari dagang. Geus puguh gablek material dagang. Ayeuna tepira nu kieu 2000 perak we dibebeuli. Moal dagang, moal muka bengkel kamalan moal. Ieu mah Heuh nginci gue atuh ka tambal ban pira oge 2000 meni pelit-pelit teh ngirup teh. salah meuli ieu. Salah. Tambal ban loba, rek naon meuli nu kieu? Astagfirullahaladzim, naon nu dirasa cek abi oge. Si Sarneng eueuh caritaeun dina naon dia harus diomongkeun wae. Ye, urang meuli ieu teh naon bisik keur ngadadak di imah kempes ban bisa dikompa. Indit gugung ka ditu hitung-hitung amal teh pira mayar 2000 perak Gusti nu agung nah hanya. Heueuh tuh yang ngobrol jeung kompaan. Ame ngadengekeun tah cepeng. Mah jadi urang nu dititango. Astagfirullah. Yeuh, eta na si Obi Gus meuni kabina-bina sarakah pisan hirupna. Allahu Akbar. Sok anggeus teh ajeng mah lila. Diuk lah. Geus eta mah ulah debat ulah ngobrol naon urang mah aya pidumiteun mah. Yuk, Bener. diuk heula. Sok. Pak Haji Adang teh keur butuh duit cenanya. Hmm. Ngajual tanah nu eta di tukang material kan aya 1 hektar. Wah, dijual eta? Sila caina halus pan eta mah kalau aya cai. Heeh. Terus? Yang 2M. Yang 2M. Ieu mah urang mikir heula. Nyepeng teh 1M mah. Aya? Bener. Bener. Tapi gak aya. 2M we gesok dibeli kurang mah. Heeh ngan rencanana teh rek tanah kosong teh di naon kitu. Cek urang mah alus kene melak cabe. Cengek. Moal ribet. Heeh, cengek. Nyeborna ripuh peuting isu nyebor. Da lain aing atuh gawekeun batur. Mending doma mah ieu meuli 2. Jangka 3 bulan teh jadi genep. Riweuh, doma mah bararau ka batur kumaha lamun digoro. Ieu cabe mah kena teh sok aya nu pae, sok aya nu layu. Moal bisa domba oge cek aing mah bararau pi omong da ieu teh perumahan atuh sok ngaraco we hirup teh. Untung gede, enak meuli doma genep. Untung kene cengek, batan domba mah lila. Cengek mah sabaraha bulan geus jadi deui, sabaraha kali panen oge geus jadian deui. Nyangan biheung panen biheung moal doma mah tinggal top lut. Sok lamun domba di dinya engke ngaruksak papelakan cengek aing kumaha? Nonjol kayaknya henteu atuh moal daripada sok ayeuna doma teu dahar. Embung aing ke eta papelakan cengek aing nu tadi narek panen 2M-eun jadi teu jadi ku domba di dinya sudi aing mah embung. Masa bodoh daripada domba urang teu dahar geus cenah mah geus. Eueuh cek aing mah geus cengek gampang. Cengek mah puguh dihakan unggal poe ku batur oge. Ai domba mah rayagung hungkul. Ngan batina gede. Eueuh cek aing mah cengek leuwih untung kene cengek. Teu balik deui. Yeuh, geus kieu urang sekat. Si Sarneng deh. Siapa itu? Ayam. Sini ngalian, bieu teh mana? Ayam pisan. Ketemu jeung si Sarneng masuk babaraokan wae. Mah. Kudu nyumput we ya mah. Aya kan? Alah, poho rek janjian jeung si Mang Uus ena teh rek nagih duit ke si Mang Uus lah. Daguan we di dia Mang Uus telepon heula ah. Kela-kela moal bener ya lamun ka toko mah. Apal-apaleun. Mendingan ka itu. Kan mana si aya? Mana si Mang Uus teh ieu teh? Duduk di dia. Si panggil si Sarneng mana? Lila si Mang Uus teh ieu teh nya ka mananya? Atuh nembo atuh jeung naon deui aya di dia? Angernya ketemu deui jeung jelema ieu sorongot teh naon beuh cicing dirinya deui ah. Di dinya rek naon jauh-jauh urang keur dia nyamperkeun wae. Nyamperkeun di dinya sugan teuing itu lieur sugan mah. Balai pisan anger. Mana si Mang Uus teh deui teh? Aduh. Ka mana kela. Ka mana? Ka hareup neangan dahareun. Nah, aya abi jujul ingkah kunaon? Orang ngajak ngobrol lain-lain. Lain ieu. Ari Abi teh orang Garut, Lin. Garut naon gitu? Asli. Asli? Orang Garut asli. Garut asli. Nah, atuh cicing di dia di Bandung. Nya
usaha tuh naon deui pira kuku di Garut. Nah, usaha jalan jauh-jauh ke Bandung lainnya di Garut. Ya kumaha urang rek di mana-mana di Jakarta rek di. Sing inget kana Purwadaksi. Ari lahir di Garut, yang aja dong di Garut. Ingin separenting diomongkeun teh. Nah, becicingan di dia di Bandung, minuhan Bandung macet geus lieur kieu ayeuna di pinuhan ku. Aduh. Sing inget kana Purwadaksi ye. Geus bacicing di Garut. Allahu Akbar. Kumaha urang rek di Garut kembae, rek di Bandung kembae, rek di Jawa Barat di Jawa Tengah di mana-mana ge kembae. Da usaha urang mah niatna. Curiga di dinya mah hasil di dieu teh dikagarutkeun gitu. Iya geus ngomong nang 10 jero pisan ieu mah. Rek naon atuh cicing di Bandung di dieu asli Garut mah. Teu parenting atuh sareng ngomong nu ka hari tuh. Anu penting ngomong mah. Di dinya rek naon jauh-jauh ti Garut, der ayeuna cicing di dieu. Nya sanu ngalarang rek di mana-mana ge bebas. Bebas rek urang lahir di Garut, di Bungkulang, di Ranca Buaya, nepi ka Santolo. Kudu inget ka asal ye. Apal Purwadaksi. Nyapan mata urang. Kudu inget ka asal. Lamun di Garut geus we di ditu di Garut atuh naon di dieu minuhan Bandung. Ai di dinya urang mana asina? Hah? Orang Tasik. Heueuh naon di Bandung. Da urang mah imahna di Bandung. Rek naon? Ya lamun nek ngomong teh pikir heula kana sira sorangan. Urang ge sarua urang Tasik cicing di Bandung ngaheurinan. Sarua. Urang mah tengah heurinan da urang mah geus aya lapakna imah puguh di dieu. Emangna aing cicing dina teras batu da golok batu urang ge boga imah. Ya, anu parenting ngobrol teh jadi piduiteun urang mah geus sarorea mah tak tadi henging kage. Urang mah geus mung ngadenge pendapat naon. Lain pendapat ieu mah lain. Nuhun sanes ieu mah. Nanyakeun AOB teh asli orang Garut, nah teh cicing di Garut. Ieu ngomong jeung sementa aing. Astagfirullahaladzim sok anggar kalalabur kitu nya. Can tamat aing teh ngomong teh salaki pamajikan sarwana teh hidang. Tah hirup si sareng. Ieu mah poe si sareng. Aduh, nih rajin. Keur naon, Nak? Ieu rek kalempengkeun ieu rada menyul kitu. Naon? Lain. Ajeng tuh, aya tuh. Lain ente ek nanya kebenaran asa kaingetan pedah keur kokoreh taneuh. Ari AOB teh asli orang Garutnya. Ya Garut atuh urang mah mudik ka Garut ka Bungbulang urang masih lagi. Tah, ayeuna mah rek ditanya kieu. Ari AOB maot rek dikubur di mana? Astagfirullah si sareng geus. Yeuh, tong mikir kainya bisa jauheun keneh urang mah can mikiran kainya. Geus sok. Masalah ieu we, pendapat sok urang ngomong ke itu mah. Sudi, bong. Kamari oge kalau kangabelaan sabelah urang mah nanyakeun pendapat du kitu mah. Erek nanyakeun pedah keur ngorehan eta keur ka kali erek ngelingan ieu mah. Ari maot dikubur di mana? Teu ingat ulah can waktu kaina ge hayang hirup keneh. Geus teu mikiran maot dikubur di mana. Cek abi mah ye, cek abi mah geus ama mending dikubur di Garut. Tong di Bandung geus pinuh di Bandung mah. Nu dirasa isi sareng kang jauh-jauh. Yeuh. Otak teh anu cermat mikir teh naon piduiteun, mikir teh jang poe isu. Nah jauh-jauh kana mah urang mah sayang keneh. Di bejaan ieu mah ngelingan ye dengekeun. Cek abi mah asli Garut balik deui ka itu ka Garut. Ulah dikubur di Bandung geus pinuh. Nah ngatur dang kenging cek alo geus dituliskeun cek alo teh si Obi Gus. Geus we kieu ayeuna mah mending keneh bejaan anu di ditu nya. Jeung anu dia di Bandung wapatkeun Obi Gus ek dikuburkeun di Garut. Anjing ngobrol geus jauh-jauh kitu. Kalah kabur aja. Di ngobrolna tong jeung urang. Mereka mana? Ya ngobrol jeung nu gelo ge yang dikitukeun menawa nu gelo cager hujan. Ngabejaan ieu mah erek ka mana ek ngomong jauh-jauh. Anggeus sok kadi heula. Yang hirup keneh jauh. Can anggeus ieu mah mere solusi daripada engke teu kabagean di dieu di Bandung paeh mending keneh ayeuna bejaan ti ayeuna wapatkeun Yobi Gus mah erek dikubur di Garut. Ngobrol jeung singkup aing yang hirup keneh. Astagfirullahaladzim nya sok anggar aneh jelema teh dibarere pendapat nah bet kalalabur gitu. Pamajikanna sarua gitu. Ngarti aing. Yo bieu mah pembahasan teh pan geus nya. Arisan geus, jalan-jalan geus, ayeuna mah erek nanya masalah makan enak. Rek naon teh nanya nu kitu. Hayang apal we atuh. Ieu mah urang mah nya salaki urang mah. Geus badagnya mah anjing. Durasi mantap. Si Aobi kumaha eta? Curiga lain. Curiga. Mantap ya geus. Curiga si Aobi masih kieu nya. Puguhan ieu gemes. Gemes durasina. Letoy. Kot kakak urang teh geus effort. Aing mah males kudu. Cek teh gue jeung paraon ka itu. Kudu teh kitu. Sudi aing mah kudu culap-celup. Nanaonan. Sagede kieu berarti kurang ekspresi meureun nya. Mun naon sameng nyonyoanan. Lain matakna jadi lalaki sok sing gesit. Da awewe mah embung kudu dititah ayeuna kur. Nanaonan atuh geus we atuh main Lego. Naon maksudna? Sagede kieu nya nu Aobi nya. Tanyakeun teh ka Ajeng. Cek Ajeng oge tadi cenah mending kene main jeung paralon cenah. Lain. Durasina gemes ge mendingan main jeung paralon. Matakna jadi lalaki mah kudu stamina teh kudu dijaga atuh biar gitu tah pilna teh beunang. Ieu sarning. Daha
dahar teh sayur, dahar daging, dahar vitamin, kurangi merokok, terus oke ulah bergadang. Ya, Lalaki mah ulah kudu pinter ngaturna. kayaknya ke je, sarnek. Kali-kali mah pikiran Anggeus. ngomongkeun lain-lain. Ieu teh gemes, cenah gemes ieu teh. Kalau ngobrolkeun lain-lain kali-kali mah otak teh simpret. Di bejaan teh nya ilmu eta teh, lamun cekolot turutkeun. Ayeuna dina dahar, dina ulah bergadang. Jadi durasi teh alus. Ieu sok tuluykeun ah. Itu berapa kabur. Nah, udah masak.